Mantap, menikelar asana hirup mun geus ngopi mah. Woi men, keur ngopi tak? Atuh heula bujang mengopi naon? Aing hayang ge. Atuh meuli dak. Teu boga duit aing men. Eta bae rejeungan. Aduh, ripuh aing mah boga babaturan balangsa kos sia. Sia men aing ngomong kupinekeun bae. Mangkana mun teu bawa duit HSB di mah ulah hudang-hudang. Ku tega semen ka aing he. Geus segera inum tak kopi. Melas amat eta beungeut. Tah kitu, pan resep meureun aing boga babaturan bager mah. Oh, sia mah resep. Aing mah lieur boga babaturan kos sia. Sok kitu sia men. Mantap. Eta sia men beakeun bae kopi aing. Hampura men aing haus. Ai aus mah ulang inum kopi. Inum bae acah aing. Atuh mantap utas sampai maot aing ngakan atas sia mah. Mending maot jahirup ge nyusakeun batur. Oh, min hampura aing. Hampura aing karek nginum sauyup. Geus mesen deui ge kopina. Buka duit keneh meureun. Tah hayang aing geus tah kagol beakeun jeung dadak-dadakna lesangkeun. Siap, pokona mah beak ku aing mah dadakna ge. Oh geus geura beakeun aing neuk mabur heula. Aing sieun ka mana? Aing neuk manggihan ang bebek aing heula. Katro, bucin sia bobogohan bae. Bodoh amat. Teh, kopi dibayarkeun ku si Latif tah. Eta sia. Woi, amen, aing teu boga duit woi. Coming bebek. I'm coming. Lima assalamualaikum naon. Oke, assalamualaikum. Tah kitu, waalaikumsalam. Si anak naon ka imah aing? Pan sia ngomong kitu. Aing kan kabogo sia, wajar lah aing ulin ka imah sia. Atuh ai ulin ka imah kabogoh mah, mau baso ke, ulah mau dengkul doang. Oh, sia hang baso, lain ngomong hang baso mah. Percuma ngomong ge, jamal mantak sia meulikeun. Alda, sia hang baso naon? Tenang ku aing dibalikeun, karak baso ye. Alah, kos nu boga duit bae sia. Atuh boga lah karak jeung meuli baso doang mah. Ho tah, tumben ge sia boga duit, menang ti mana? Tadi aing mantas kuli baris. Kuli baris. Ai kuli baris naon? Kuli nyolatkeun pan tadi anu maot. Dih bating, pantesan be boga duit. Lah dah hirup yeuh kumaha be. Geus hayu ngabaso moal. Embung lah ngabaso make duit nyolatkeun mah. Juk ke baso na bau mait. Atuh moal lah pira aku baso bau mait. Ho cenah mah kitu, mun meulina pake duit nyolatkeun mah. Mitos eta mah Alda, ku percaya bae sia mah. Bodoh aing mah embung. Atuh geus sembung mah, weuh meureun duit aing. Hayu Lin, ngarembah di imah. Ndogan moal ja. Ulin ka mana tuh Min? Ka mana be geus hayu? Hayu atuh ge, jangan keresel di imah bae. Let's go baby. Kamarana ya budak manireh kieu lembur siga kuburan. Si Memet segala tumen-tumenan eueuh. Aya bujang lapuk. Naon sia belatung nangka? Nek kitu bae, teu bosan emang. Maksud sia naon? Atuh eta hirup nek ngajomblo bae. Ue sia lah. Siapa Min, aing ngomong teh aku pihineukeun batur bae. Kajin budak kos kieu mah hirup jeung dibuli ieu. Eta sia ari ngomong lah mosret bae ditarik we ngata bibir. Ulah bek, dasar geus lember eta biur batur. Kajen kena tamah ngegamper teh kana taneuh. Poing pinakeun. Mangkana ge Min, ulah sok ngaledek batur. Nyao ngaledek beuki aya diledek embung. Geus hayu lah, ulah keblak-blak ngobrolin si Cubek, beusin ketularan jadi bujang lapuk. Hanggeus keur mabur ditu, berlu aing nyelebeungeut cia. Heung geus hayu Min. Hayu, bye-bye jomblo karatan. Pinajiseun cia. Da, enak nanya. Tapi jawab jujurnya. Nanya naon? Sebenarnya saya nerima aing jadi kabogo sia alasanna naon sih? Oh, kuang jawab jujur ya nya. Oh, gerak. Sebenarnya mah aing nerima sia karena alasanna simpel Min. Kunaon tah? Karena sia goreng patut. Pira aku Alda. Heuh, serius aing mah. Sia mah aneh, di mana-mana ge awewe mun nerima lalaki karena lalakina ganteng. Geus kapok aing bobogohan jelema ganteng, ujung-ujung nama nyeri hate bae. Nyerikeun hate kumaha? Atuh puguh mah jelema ganteng masuk selingkuh, jangan rasa manehna laku. Oh tah,
Jumun aing ge selingkuh kumaha? Geus mal mungkin sia selingkuh ti aing min. Mal mungkin kumaha atuh bisa bae ge selingkuh. Cuy, hayang utah golok aing ngadengena. Sia mah anugerah menangkeun aing, tapi aing mah musibah menangkeun sia. Oh no, baby. Dih, bating torek. Suwe si belatung nangka, awas bae koeng kapanggih, ditarik koeng bibirna supaya nambah lember teh ya. Kenaon sih, Tip? Keur emosi aing ka si belatung nangka. Emosi kunaon sih ya? Aing geus sarua sih, keur emosi ka manehna. Tadi manehna ngopi di warung, baju aing iluan, kunaon aing anu titah mayar. Jadi bayar ku sia. Boro-boro, dihutang ku aing, jangan teu boga duit. Eta sia. Geura bae koeng kapanggih mah. Geus ayo tangkeun, aing geus sarua ya keur harenek ka manehna. Hayo, di mana jelemana? Dibobos-boboskeun ku aing jelemana lah. Tadi mah jeung si Alda, neuk ka mana meureun? Geus ayo, teh jelemana lah. Geus gemas jasa yang kayak eta jelema. Min, atuh meuli-meuli cai nginum jaing haus. Oh, saya nginum dak. Heuh, garing ye ti koro aing. Oh, geus, tangguan aing neuk meuli nginum heula. Heuh. Ya beb, caina. Aduh min, ku kabina-bina sia mah. Ai sia kunaon Alda? Pan eta ku aing geus dibelikeun cai nginum. Atuh sia membalikan cai jeung kabogoh teh ya, nu kiruh ke nu aya amis-amisan. Lah Alda ku aleman nginum ya asal subuh be. Heuh geus min lah, capek aing debat jeung sia bae. Mangkana ulah rewel, mun bung debat jeung aing mah. Geus geura inum tah cai ongko haus. Heuh. Tuh, pan, cai beak henteu di ku aing inum. Naon sih sia kedeung ge diinum deui ku aing. Atuh aing aus Alda. Ai sia kunaon meuli hiji caina? Ai sia haus mah. Hok aing ka duit aing, eta ge kagol be nyelap di kantong aing gope. Ting bating, geus nginum cai empang be sia mah. Tega amat sada kakak bogoh. Podot teuing. Ku perhatian-perhatianna sama kakak bogoh. Hom geus tah beakeun ku sia aing menek balik. Pan sia neuk balik. Lapar aing hayang dahar. Ku lapar bae sama Alda di baulina, lieur aing mah. Ngaranna ge boga beuteng aing mah. Emangna sia eueuh beuteungan. Eta sia, hong segera ditu balik, riwah yang ke sia. Hong geus nya aing nek balik. Oh. Mangkana mun ulin ulah mau beuteng, teuneun be dina pago sampaikeun. Woi, belatung nangka. Enan pasukan bujang lapuk. Sia ulah aya naon, kopi tuh can dibayar. Nyaho sia si Latif boga duit ge hanteu, titah mayar kopi batur. Tip, si anu ngabeakeun kopi, pira aku yang anu mayar. Tapi sia kan anu mesen, belatung nangka. Heulah, di mana-mana ge anu mesen kudu mayar. Dih, tah hayang main anu ngabeakeun aing anu mayar. Geus Tip, aing maneh nambungeun mayar mah gebugan bae kurang. Geus ayo lah. Dak selau-seladak berhasil ke ku yang dibayar. Lu bener sia. Bener. Bohong Tip, jelema kos kieu bedek mayar, geus ayo lah gebugan. Hong ke ku yang bayar, berapa duit sih kopi segelas. Atuh 3.000. Lah aing, kopi 3.000 doang ge. Meni ribut, kos jelema susah bae. Di, belagu sia belatung nangka. Oh, belagu jasa sia ngomongna. Hong geus ya, aing boga duit. 6.000 tandean tah. 3.000 deui pesen kena kopi jeung si Subek. Eta sia duitna receh amat ge. Edan, tumben semin bager ka aing. Oh, jaina mah. Karunya aing be ka sia, neul beungeut na. Mun kusut kitu kos bangkong keur galau. Eta sia ham jangan ada si belatung nangka. Action. Geus lah ulah kebal-kebal ngobrol jeung si Subek mah, beusin katularan jadi jubang lapuk. Jubang ini. Bujang lapuk, bujang lapuk saatnya. Bujang lapuk. Bujang lapuk. Action. Onggo segera mabur itu, baru lu aing nyele beungeut sia. Heuh geus hayu min. Ayo, bye-bye jomblo. Kara. Ih, balikan di. Action. Hanggeus ya aing buka kopi. Iya. Buka duit, Buka duit. Oh, gerak. Oh. Action.
Karunya aing bek kasia nelebeungeut na kusut gitu kos bangkong keur galau. Eta sia hareup jada sih. Nalaing teu beunang ait. Aduh. We. Dal. Hei, sini. Hei, keur kumat. Hei. Tang. Hei. Medan.